Nak, hari tadi sore kemana sih ya? Hari aing mah jeung si Aji tadi sore tadi jalan. Aing mah dengan takjil. Gue yang ngajak-ngajak aing arenak teuing. Ngajak kumaha aing ka dieu sia molor keneh kalah ngorok wae. Lain nu. Pan SG ya, salah satu na ibadah. Daripada darewek di jalan narela awe nu ting males nong. Ih, Karena rawan barudak serius teuing. iya yo barudak duaan. Aya puasa narempona nu kali itu di pinggir jalan. Apaan aing mah ka jalan teh neangan takjil. Ben neangan naon sih aing teh? Mentang-mentang tadi ajak meureun. Lain nu. Sewot jadi Aji. Aing mah lain masalah tadi ajak teklan. Ari ngabuburit mah mending kana es. Ulah nu nangan kalar itu. Oh, permasalahan ngabuburit. Sugan teh naon. Aduh. Ya budak ngabuburit teh halus nama di musola tanapi di masjid. Lain nu hiji hees, lain nu hiji nongkrong di pinggir jalan. Oh, berarti nu kitu teh salah tayo. Pan cak uing mah yo. Ari HS teh supaya teu ningali maksiat. Teu ningali nu kalar itu. Cak yo. Halus gitu nama Riz, tapi salah gitu teh. Berarti yang takjil salah gitu Yog. Ke heula. Niang takjil teh nu kumaha heula Aji. Dan apa jawabkeun aing mah belelol deh. Gini. Jadi kieu yo, urang teh nean takjil teh di warung es. Urang teh kan sambil imajinasi. Kan ari sambil imajinasi teh kanu ieu teh seueuh gitu. Atuh teh kayaknya ada nih anu kitu teh matak nimbulkeun hoyong nginum. Menimbulkan naon? Menimbulkan nu tadina puasa, menimbulkan jadi batal. Tah itu matak leuwih alus nama ngabuburit teh ye di musola atanapi di masjid eta lebih afdol. Oh, berarti niangan takjilna kudu di masjid gitu. Atuh laina takjil di masjid caka Aji. Saya nama di masjid atanapi di musola teh tadarus ngaderes iktikaf gitu maksud pamaksatan abi teh. Ngaderes. Itikaf. Itikaf apal keneh teh. Riz, itikaf mah leutik, alus nama dong bakap. Dan gening turnamen si yoga. Berarti bener itikaf, domba kap, sangkana turnamennya. Ahai. Ahai. Ih, budak teh teu cara ampleng. Kalah ka domba cup turnamen deui. Puguh kamari teh aing teh eleh. Nya ne eleh naon Yog di. Heuh, budak. Aing kabawa lieur geuning. Aduh. Geus yoga. Enak ya aing nanya. Anu teu diwajibkeun puasa teh nu kumaha? Ya Riz, dewa kayang apal nu kawas kieu. Siapa mama aing geuning di si apa? Enggeus astagfirullahaladzim karah ka ribut aing mah ye. Puasa teh anu teu diwajibkeun bagi kaum muslimin wal muslimat nya anu udurna udur parah. Terus kadua eta hilang akal itu. Terus nu katilu teh eta nu jalma nu leumpang teh nu si namina teh musafir tah eta tidinya. Jadi untung di parasiaan mangkana Aji Dani Om Aris nah eta Dan juang pura-pura hilang akal. Hal aing mah lo sia bae sorangan. Dan aing make pura-pura lempang bae ka jauh. Mae teu puasa. Berarti aing pura-pura gering bae heuh. Cocok. Ari si Aji sih pura-pura naon dah? Apaan tadi pura-pura hilang akal? Jama gelo. Jadi jama gelo. Ini bener sih, jadi pura-pura hilang akal. Heuh Riz,
aing teu boga akal, enak pura-pura stres. Dia mah teu usah pura-pura ji, da geus hilang ingatan jika sama stres. Geus duh aing marek tika heula. Punten nya sadayana. Oke siap Yok, atur nuhun atas pencerahan. Ya, turun. Terus Landak, aing mah pura-pura lelumpangan nih, kejauh. Ya aing pura-pura gering. Dah, aing milu. milu. Nya pura-pura gelo. Nek pura-pura gila, nek suka itu puasa. Aing sih bisa. Sorangan atuh Suraji, piraku gelo ngajak-ngajak. Nya. Aduh, parah teh nya. Tai dah dulu. Astagfirullahaladzim. Ih keren naon kos kieu. Riz, si Aji kunaon? Gue si aja teh gelo. Ulak ngadanak gelo. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, Gusti Nu Agung. Edan kunaon Omaris? Teh nyaho bogo, ketemu kitu. Tuh, si Dani ini tuh, hiji deui gering. Mana? Astagfirullahaladzim. Gering naon kasep? Ngadadak muriang. Tiris aslina ieu teh tiris. Iya muriang. Itu gelo. Hari mana reka mana Omaris? Mau tas? Bogo aing tek jadi musafir. Arek ini tan jauh lelumpangan. Ya Allah ya Karim, maraneh teh kikian teh supaya teu puasa isukan teh. Astagfirullahaladzim ya Allah. Aing gelo. Aing gelo. Aing gelo. Mudah-mudahan didenge ku malaikat. Amin. Aing mau bodohan. Aing.